لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumihi. Wal hayawanu kulluhu tahirun illal kalba wal khinzira. Wal hayawanu sareng ari sakabeh hayawan. Wal hayawanu sareng ari sakabeh hayawan kulluhu tegesna sakabehna hayawan. Yang dimaksud dengan hayawan itu adalah makhluk yang memiliki nyawa atau makhluk yang bernyawa. Lawan dari hayawan adalah mayitah, adalah makhluk yang sudah mati. Jadi ada hayawan, ada maitah. Kalau hayawan masih hidup, kalau maitah sudah mati gitu. Wal hayawanu dan adapun hayawan kulluhu seluruhnya tahirun suci. Illal kalba kecuali anjing, wal khinzira sarang babi, wa ma sarang perkara tawallada anu lahir. Tawallada anu lahir min huma tina itu anjing babi, min huma tina itu anjing sareng babi, au min ahadihima atau tina salah sahijina anjing sareng babi, au min ahadihima atau tina salah sahijina anjing sareng babi. Wal maitatu sareng ari bangke, wal maitatu sareng ari bangke kulluha tegesna sakabehna bangke. Eta najisatun najis. Wal maitatu sareng ari sakabehna bangke kulluha tegasna sakabehna bangke eta najisatun najis illa samaka kecuali lauk cai, illa samaka kecuali lauk cai, wal jaroda sareng simut, wal adamiyya sareng jelema, wal adamiyya sareng jelema. Tos kamari sabadana orang tos ngabahas tentang najis. Naon najis teh? Najis secara bahasa maknana adalah kullu mustakdzarin, segala sesuatu anu dianggap jijik, anu dianggap geuleuh. Naon wae ceuk bahasa eta teh najis. Ya. Adapun menurut istilah syara, definisi dari najis adalah kullu mustakdarin yamna'u sihhata sholati haitsu la murakhisa. Setiap anu dianggap geuleuh anu matak ngahalangan kana sahna salat sakirana henteu dima'fu, sakirana henteu dimaafkeun, eta anu disebut dengan najis. Nah kamari kunaon dibahas tentang najis? Sabab orang naik salat. Nah di antara syarat salat adalah kudu suci tina najis, baik tina pakaian atau tina tempat salat atau tina badan orang. Sehingga lamun orang naik salat maka wajib hukumna orang susuci tina najis. Nah kamari najis teh loba bagianana. Di antara pembagian najis adalah jika ditinggal tina susah atau mudahna ngaleungitkeunana. Kamari najis lamun ditinggal tina mudah atau sulitnya menghilangkanana kabagi kana tilu. Aya nu najis teh hese ngaleungitkeunana disebut dengan najis mughallazah. Nu kadua aya anu sedang-sedang pertengahan namina najis mutawassithah. Nu katilu aya anu ringan anu gampang nyaeta najis mukhaffafah. Kamari najis mughalladzah adalah najis yang ada pada anjing, babi, anak keduanya atau salah satu dari keduanya. Segala sesuatu yang ada pada anjing dan babi semuanya najis mughalladzah. Kenapa disebut mughalladzah? Karena cara menyucikannya yang agak berat. Bagaimana cara menyucikannya?
yaitu dengan dibasuh sebanyak 7 kali basuhan yang salah satunya dicampur dengan tanah. Nah, itu adalah cara menyucikan najis mughalladhah. Lalu yang kedua adalah najis mukhaffafah, yaitu najis yang ringan. Saking ringanna cara nyucikeunna teh cukup ku dihilangkan dulu zat najis lalu dipercikan air hingga merata, itu sudah menjadi suci. Naon bentuk najis mukhaffafah? Nyata najisna air kencing. Ya, air kencing saha? Air kencing budak lalaki. Dalam budak awewe mah najisna najis mutawasitoh. Air kencing anak laki-laki usia can 2 tahun bari can ngadaharna naon selain air susu, maka lamun budak lalaki anu can umur 2 tahun teh kieu maka najisna teh adalah najis mukhaffafah. Cara nyucikeunna kumaha? Cukup diperat eta naon teh tempat anu kanajisan teh diciprati ku cai tos beres. Saking mudahna gitunya. Bukan berarti kudu dicipratan, bukan, minimal dicipratan pun itu sudah hilang. Yang menak di banjurnya tenan naon lebih bagus, minimal dengan diciprati pun itu sudah hilang. Saking mudahnya menghilangkan najis mukhaffafah. Nu katilu najis anu pertengahan sebut dengan mutawasitoh. Ngan mutawasitoh kabagi 2. Aya mutawasitoh anu ainiyah hartosna katingali ku mata aroma sareng rasana teh katingali. Aromana kaambu, lalu warnana katingali, lalu rasana ka kecap gitu ka rasa. Eta namina najis mutawasitoh ainiyah. Tah cara nyucikeunna kumaha? Pertama hilangkan dulu warna, aroma, rasa, lalu disiram dengan 1 kali basuhan air, itu sudah cukup. Lalu yang kedua adalah mutawasitoh hukmiyah. Eta mah najis mutawasitoh tapi tos hilang warna, aroma, rasa. Eta mah cukup dibanjur dengan air 1 kali secara merata, itu sudah cukup menghilangkan najis mutawasitoh hukmiyah. Nah, kemarin yang kedua, najis jika dilihat dari dima'fu atau tidaknya terbagi menjadi 4 kan. Kahiji aya anu dima'fu dina pakaian sareng dina air. Maksud nama lamun kana pakaian, pakaianna bisa dipakai untuk sholat. Lamun kana cai, caina boleh dipakai untuk bersuci gitu ya. Itu namanya yang dima'fu pada pakaian dan pada air. Naon bentuk najisna? Nyaeta hewan anu najis anu henteu katingali ku mata anu normal gitu, teu katingali anu pandangan mata biasa. Nu kadua anu dima'fu teh dina baju hungkul henteu dina cai. Hartosa lamun kana cai mah najis, lamun kana pakaian mah ma'fu. Hartosa pakaian boleh dipakai salat dan sah salatna lamun aya najis eta. Naon tah nyaeta? Najisna teh tina darah anu saeutik. Lamun bijilna eta darah teh lain ku tindakan orang sorangan, tapi bijil ku soranganana, bijil ku sendirina. Seperti bisul anu bucat, jarawat anu kapencet misalkan, kagencet jadi bucat, naon eta. Dima'fu. Anu katilu adalah najis anu dima'fu dina cai henteu dina pakaian. Nyaeta hewan, bangkai hewan anu teu memiliki darah mengalir. Contohnya seperti lalat, semut gitu ya. Dengan catatan 2, kahiji muragna teh ku soranganana lain ku urang dicemplungkeun. Nu kadua adalah tidak merubah air, ari langsung ngarobah cai mawar caina jadi berubah sifatna maka najis bae. Nu kaopat adalah teu dima'fu dina cai, teu dima'fu dina pakaian salian nu tilu bieu. Eta kamari najis jika ditingali dari dima'fu atau tidaknya. Nah, sekarang kita akan membahas tentang hayawan dan mayitah. Naon hayawan teh? Hayawan teh nyaeta makhluk anu masih kene bernyawa. Hewan ketika masih hidup semuana suci. Hartosna ketika orang menyentuh hewan tersebut ya, maka
kita tetap suci. Disentuh misalkan buluna diusapan apa ngusapan bulu ucing misalkan, atau ngusapan naon tah orai dan naon ngusapan buaya misalkan, buaya diusapan gitu bulu. Eta suci karena semua hewan ketika dia masih hidup statusnya adalah suci, kecuali anjing sareng babi atau anakna atau persilangan antara anjing sareng babi. Eta mah lamun dicabak teh bahaya, lamun leungeun urang dina kaayaan baseuh. Nyabak anjing leungeun baseuh najis. Atau leungeun garing tapi bulu anjingna baseuh najis. Atau duanana baseuh komo eta mah. Tanya lamun bulu anjing garing, leungeun urang garing kumaha? Teu nanaon eta mah. Da teu aya nu nempel kana anggota tubuh. Ya, jadi semua hewan ketika masih hidup semuanya adalah suci kecuali anjing, babi, dan anak keduanya. Lalu bagaimana kalau sudah mati? Lamun geus paeh jadi bangkai, semua bangkai adalah najis. Ya, semua bangkai adalah najis. Nan kudu dirinci deui nu dimaksud bangkai ini teh kumaha? Nyaeta setiap hewan anu mati anu tidak mengalami proses penyembelihan yang sesuai dengan hukum syariat. Eta anu dimaksud dengan bangkai teh. Adapun hayam anu dipencit dengan penyembelihan yang sesuai dengan syariat, statusnya tidak bangkai, tidak najis, itu suci, boleh dikonsumsi, boleh dimakan. Nah, ya. Itu semua bangkai adalah najis kecuali 3. 1 bangkai hewan laut. Jadi hewan anu memang hidup di lautan. Sebagaimana sabda Nabi, huwa tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Air laut itu suci dan menyucikan airnya, dan bangkainya halal untuk dikonsumsi. Meskipun gede, aya lauk paus terdampar misalkan sagede bus naik di keretan haek bae ribu kimah. Ya, atau aya ikan hiu misalkan terdampar di pantai dalam kondisi paeh, silahkan dimakan, teu nanaon. Ya, statusnya adalah suci meskipun sudah menjadi bangkai. Ingat, bangkai itu bukan berarti geus baunya. Bangkai itu bukan berarti harus sudah berbau. Bangkai itu asal geus paeh we eta teh bangkai ngaranna. Lamun tos teu aya nyawaan eta teh bangkai namina maitah gitu. Nu kedua adalah bangkai simut. Nu katilu adalah bangkai manusia. Jadi bangkai manusia suci ketika dia telah meninggal. Lamun urang nyabak mayit misalkan teu kudu ayeuna urang wudu deui atau teu kudu urang kudu ngumbah sabab statusna adalah suci. Meskipun suci lain hadina meunang di daharnya, mayit di dahar ulah ya, ulah. Ari lauk mah teu nanaon geus paeh di dahar, atau simut mah teu nanaon geus paeh digoreng di dahar. Ari jelema mah nya geus paeh, maksudna mah lain suci di dieu, suci meunang daharnya. Suci ketika misalkan tersentuh atau orang pas salat ngagotong mayit kitu nya teu jadi masalah. Da statusna suci. Wayug salu dan sarang dikumbah. Wayug salu sarang dibasuh naon al-ina uwadah min wulugil kalbi tina jilatan anjing, wal khinziri sarang babi min wulugil kalbi tina jilatan anjing, wal khinziri sarang babi sab'a marratin kalawan 7 kali. Sab'a marratin kalawan 7 kali. Ihdahuna ari salah sahijina itu Ihdahuna ari salah sahijina itu sab'a marrat. Ihdahuna ari salah sahijina itu sab'a marrat, atau balenan anu 7 tadi. Biturabi kutana. Wayug salu sarang dibasuh min sairin najasati tina sasesa na pirang-pirang najis. Wayug salu sarang dibasuh min sairin najasati tina sasesa na pirang-pirang najis, marratan sakali, marratan wahidatan sakali. Marratan wahidatan sakali ta'ti anu datang itu
cai merenya. Tati anu datang itu cai alaihi kana itu najasa, alaihi kana itu najis, alaihi kana itu najis. Wasalasu sareng ari tilu eta abdulu leuwih utama, wasalasu sareng ari tilu eta abdulu leuwih utama. Taina cara nyucikeun najis mughalladhah. Tos dibahasnya, kita ulangi deui. Jadi cara nyucikeun najis mughalladhah adalah dengan dibasuh sebanyak 7 kali basuhan tadi. Dengan 7 kali basuhan yang salah satunya adalah dicampur dengan air tadi. Campur dengan air. Dengan tanah, dicampur dengan tanah. Nah, sebut dengan najis mughalladhah. Bagaimana cara menyucikannya? Tadi dibasuh dengan air sebanyak 7 kali, tapi setelah hilangnya zat najis. Dibanjur setelah hilangnya zat najis. Itu ya. Kalau misalkan dibasuh terus belum hilang, itu belum dihitung. Barulah kalau setelahnya hilang zat najis, itu baru dihitung 1 kali. Hitung 1 kali basuhan, lalu ditambah lagi dengan 6 kali basuhan, lalu salah satunya dicampur adalah dengan tanah. Bagaimana cara menyampur tanahnya? Ada 3 cara. Ya, aya 3 cara nyampurkeun tanah kana cai anu dipake nyucikeun najis mughalladhah. Pertama adalah yang paling utama adalah nyampur cai dengan tanah sampai keruh. Jadi cai lalu diawuran ku taneuh sampai ka kiruh, banjurkeun begitu. Eta cara yang afdol. Lalu yang kedua adalah taneuhna disimpen kana tempat najis, geus kitu dibanjur ku cai. Ki taneuhna heula dibanjur ku cai. Lalu anu katilu caina heula karek di tempelan taneuh, cai karek tempelan taneuh. Itu adalah 3 cara mencampurkan tanah yang digunakan untuk menyucikan najis mughalladhah. Lalu yang kedua adalah najis mutawassithah teh mah. Najis mutawassithah adalah cukup dengan dibasuh sebanyak 1 kali basuhan. Namun 3 basuhan lebih utama. Sakali, namun sunatna 3 kali. Lebih utama 3 kali katanya. Nah, bagaimana untuk najis mutawassithah dalam ngabasuhna? Untuk najis mutawassithah adalah ta'ti 'alaiha tadi. Maksud ta'ti 'alaiha, ta'ti 'alaihi itu adalah si air mendatangi najisna. Katanya dina nyuci sanes najis kana cai, lamun caina saeutik ya mah, tapi cai ngadatangan kana najis. Contohna aya kasus kieu, aya anu nyuci dina mesin cuci ya. Geus jelas misalkan mesin cuci eta teh pakaianna teh kacampur jeung najis. Lalu eta pakaian anu geus meunang ngabilas tadi, geus meunang naon? Meunang nyeuseuna mesin cuci tadi nya nu masih loba budahan diangkat. Lalu diasupkeun kana wadah besar. Anu eta wadah teh kurang dina 2 kula. Asupkeun ka dinya. Ya. Pikirna mah eta teh suci dan bersih. Nah, maaf itu tidak suci. Kenapa? Karena air sedikit ketika terkena najis bukan malah menyucikan yang terkena najis tadi, malah akan membuat air menjadi najis gitu. Karena air sedikit itu mendatangi najis, bukan najis mendatangi air. Sehingga lamun rek nyuci kos kitu cenah saeutik caina dibanjurkeun karena najis, lain di najis dikuyahkeun. Lamun najisna dikuyahkeun karena cai saeutik, lain malah membuat suci tapi malah membuat air menjadi najis gitu nya. Ta'ti 'alaiha gitu. Jadi najis anu didatangan ku cai atau cai anu ngadatangan najis. Lamun dalam kondisi cai na teh saeutik, ari caina loba mah teu nanaon. Dikuyahkeun ge. Wa idza takhallalat sareng di mana-mana jadi cuka al khamratu arak. Wa idza takhallalat sareng di mana-mana jadi cuka naon al khamratu arak. Binafsiha kalawan dirina itu arak. Binafsiha kalawan dirina itu arak.
Toharoj maka suci itu khomroh. Toharoj maka suci itu khomroh. Wa idza khalalat sareng di mana-mana jadi cuka itu khomroh. Wa idza khalalat sareng di mana-mana jadi cuka itu khomroh bitur hisyai'in ku ngalungkeun hiji perkara. Bitur hisyai'in ku ngalungkeun hiji perkara lam tathur maka henteu jadi suci itu khamar. Lam tathur maka teu jadi suci itu khamar. Terus ayeuna nuka selanjutnya ngabahas tentang najis anu berubah menjadi suci. Nah, dalam bab fikih disebut dengan istihalah. Istihalah itu adalah peralihan dari perkara yang asalnya najis berubah menjadi suci. Nah, pada prinsipnya setiap perkara najis itu tidak bisa menjadi suci. Contohnya misalkan air kencing itu tidak bisa berubah menjadi suci meskipun disengitan gitunya, meskipun di parfuman anggarnya najis, atau kotoran tai ya, itu tidak bisa disucikan ya. Sugan ke orang tadi poe di kumaha lah sampai kayak itu bisa anggarnya najis mana najis. Hanya saja ada 3 perkara yang asalnya adalah najis berubah menjadi suci dengan cara istihalah. Istihalah itu adalah peralihan sesuatu atau peralihan sifat menuju sifat yang lain. Nah, ada 3. Yang pertama adalah khamar, arak. Arak itu adalah minuman yang terbuat dari fermentase anggur, namanya khamar. Nah, khamar itu ketika ia menjadi khamar, ya, ketika ia khamar statusnya itu najis dan haram untuk dikonsumsi karena memabukkan. Nah, ketika dia telah berubah menjadi cuka, nah, maka menjadi suci dengan catatan perubahan dari khamar menjadi cukanya adalah dengan sendirinya tanpa dibantu dengan yang lain, artinya tanpa dicampur atau tanpa dikocok-kocok atau tanpa sendirinya menjadi cuka. Ketika dia telah jadi cuka maka cukanya suci ya, suci, boleh untuk dikonsumsi. Adapun jadi cukanya karena ditambah sesuatu meskipun tidak berfungsi, tidak berpengaruh, maka tidak bisa, tetap hukumnya adalah najis. Anu kedua, anu termasuk naon tah barang najis berubah jadi suci itu adalah kulit bangkai. Dengan cara apa? Dengan cara disamak. Anu katilu adalah perkara anu jadi hewan. Contohnya adalah belatung anu muncul tumbuh tina bangkai hewan, itu suci, itu ya. Jadi ada 3 benda, 3 perkara anu berubah menjadi suci. Yang pertama adalah khamar ketika berubah menjadi cuka dengan sendirinya. Anu kedua adalah kulit bangkai ketika disamak. Anu katilu adalah sesuatu yang menjadi hewan seperti anu belatung anu muncul dina bangkai hewan. Itu adalah perkara-perkara najis. Mudah-mudahan orang bisa paham ya masalah najis karena akan berkaitan dengan sholat. Sehingga kalau kita tidak paham tentang najis, dikhawatirkan sholat kita tidak akan sah. Lamun sholatna henteu sah, maka sholat nanti henteu diterima ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kan penting orang paham tentang najis, terutama kaum ibu-ibu ya. Kaum ibu-ibu anu nyuci pakaian, meskipun lelaki ge sok nyuci. Ini penting ibu-ibu ketika nyuci pakaian atau nyuci lantai. Misalkan dia nyuci lantai tina cai kiih ucing. Ai cai kiih ucing najis naon? Najis mutawasito, mukhaffafa atau mughalladha? Mutawasito. Tah najis mutawasito tadi cara nyucikeunna kumaha? Pertama, hilangkan dulu dat najisnya, warna, aroma, rasa, baru disiram dengan air. Tong sampai kaki aya cai kieu ucing mengeyemang langsung dibanjur. Ya.
Asli banyak kira-kira suci tuh. Henteu langsung dipel gitu tah henteu. Tidak suci demikian. Atau misalkan langsung dipel ya mah. Make apa? Make soklin lantai dikucek-kucek we gitu langsung ya. Nah itu tidak suci nanti lantainya. Caranya kumaha? Pertama kan tadi hilangkan dulu dat najisnya, berarti etak ciki ucing teh dipel dulu dengan pel yang kering. Geus garing sakirana warnana aroma teu aya, namanya dibanjur ku cai sakali. Banjur sampai ka menutupi ngeyemeng gitu. Geus kitu dipel. Kolap anu garing. Betul ya? Cara nyucikeun najis. Besi mana misalkan nyucikeun lantai kakenaan ku najis teh malah langsung dibanjur atau lain malah membuat lantai menjadi suci tapi malah menyebarluaskan najis. Atau misalkan aya najis kurang langsung dipel ku ieu ku naon ku pelan meskipun make soklin lantai gitu najis we tah. Tadi cara nyucikeunana adalah dilap dulu dengan lap yang kering sampai hilang warna aroma rasanya, lalu disiram dengan air ya, lalu dipel. Nah itu adalah cara nyucikeun najis. Wallahu a'lam rabbin fana bima 'allamtana alimna alladzi yanfa'una rabbi fakihna wa faqih alana wa qarabatil lana fi dinina tawassalna bi ta'alumin tawassalna bi ta'limin wasi'an wa anta razuqanal amanah abdi tawassul ku pangurukan moge Gusti ngarizkian kajembaran keamanan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.